Adis Adis strike euy. Lah seseg tuh. Aduh. Ngeunaheun di. Elah. Nyodan gitu di anjir, digerak aduh dicok gitu anjir. Anjir, montok euy. Mantap euy lah. Ulah kanggo parah. Ada montok ya. Parah moal lah. Wah. Parah we. Mantapnya nih. Kojana eueuh. Tuh di ditu. Mantap lah. Moal. Lagi. Moal teh mah ya rurusan. Kanggo sadayana salam satu hobi lah. Mantap. Tuh, tuh. Ambil lah. Ambil. Ah, merengkel di euy. Lumayan. Iya. Kanggo parah kecil ieu mah. Mantap lah. Terus ah. Susun ya. Wis. Wis. Betaheun nya. Betaheun ieu mah rada Naon dipuir-puir eta tali. Henteu teh alah. Moal lebar. Mana lagi aleut. Alah. Aing mah euy lah. Tapi da belut atuh Belut Mang sakieu Uca geus meunang. Moal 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 bisaeun atuh Mang Uca mah. Ikan hooh we. Sebut badag we sakieu mah da Mang Uca geus meunang nya. Can meunang atuh he Desmond. Assalamualaikum. Eh kla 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 Mang Mang. Lain. Mang Sogo cenah si Roban moal bisa digantung tah, digantung ya ge habis. Si Roban orinya. Ori atuh ya mah. Eh. Dari do aing turun dari do. Assalamualaikum. Nyangut. Wah, gede merenti ya. Cuk atuh betot. Terus pakai tenaga. Ya lepas ieu mah. Si rindu mah geus mah bener urak si rindu mah. Yang buru buah euy. Ya wah metot ieu mah. Ngait mah kana seseg. Betot gede. Gede. Babon boy. Babonnya? Oke dicerek atuh anjir. Oh, oi. Ah, Tah badag tah gaduh bawah. Tang toha tah sabro, tah pong bapak aya pong. Bapak. Ah, toha aduh. Hampura toha. Jejak fishing adventure. Ih, buntung buntut emang. Tah piagam beunang ku Mang Cacah toha. Sama Agus Doyoknya. Agus Doyok kirim mah. Telangkung. Mbah Layo sadayana lah. Komandan vlognya. Tah go saingan go, tah saingan go. Mod duh hampura mod ye. Mang Raos Caca yang- naik. Galak galak bager galak. Nangkeun. Bancet, umpan bancet. Semoga jangan yang belang. Iya. Wah. Tapi ya model kenging orai sagala mah duh harga diri teu aya, harga diri. Turun, turun. Atos, atos. Ieu urang dadang angka sing ulah beunang. Jerek, aduh, nanya gini eueuhnya. Kuat. Ku cacing mah langsung mang. Kocek dikocek, coba dikocek. Naon ngait? Henteu. Nanya euy. Nanya mod. Dih, reungit. Tah. Ampun reungit. Ngajret? Ngajret teh? Ngajret, bos. Aduh, tenangkeun. Tapi cicing geuning-nya. Nya sok we ambil. Pan jero mah. Itu kudu dijamretkeun urang si Mod mah. Tahan oge jadi. Not ah. Oh, Nya rek ka mana nya teh kolot. Ampun. Kolot-kolot tuh. Nyed ah. Alah merean ulun. Nyed nyed. Oh ah mang moal leutik ieu mah. Ulah salit panangan tuh. Mak leutik ieu mah, Mang. Aduh. Aduh, nyodan kitu nya. Nyodan anak kieu nya. Ih, Ngan tanagana mah ngeunah kana nu tadi sih. Oh, ngeunah nu tadi berarti sanapeunna nya. Bener sanapeunna euy. Gantung we, Mod. Tapi dah lumayan bisi leupas, Bos. Anjir. Tuh, Ah, bisa digantung we atuh, Mod, ieu mah atuh, Mod. Ah, Gusti, alhamdulillah rabbil alamin. Sabalong ieu duanya tadi di dinya. Tuh tingali nyempog danger mah bebenangan. Mang Wajah punten, Mang. Duh, ABG bong. ABG. Euy. Babonsa punjul, babonsa leuwih. Aduh. Jing belutnya. Baradag belutnya. Aduh. Karunya anu terakhir mah ieu kanggo paa we nya. Heeh, siap. Karunya. Karunya kanggo paa. Ulah dimakan mah. Nah, kena urang ka urang nyarekan. Kanggo paa nu terakhir tah. Radageung salit radageung. Heeh. Kanggo nu sok kararomen dina Golono channel. Hatur nuhun. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hei, bapak mana? Mae pare. Pare. Hanyat moal sia. Heuh, hanyat. Mari pulang, mari pulang. Sampai jumpa kembali minggu depan. Ah, celegung. Ngopi heula naon ieu teh? Yuk ah.